Tata, tata euy ele. Oi, oi ele. Oh, Eta ku aing. Ku aing. Ieu sebenarnya ku aing. Kan aing eta. Sebenarnya ku aing. Sia ku aing mah. Anjing, siapa goblok? Bejakeun cek wae ka mama aing cek goblok. Pi, pi, pi. Naon man? Ieu euy, urang teh rek nembak bikang pi, tapi insecure euy. Insecure ku naon man? Ieu tempo atuh ih beungeut aing meuni karadak kieu pi siga bayawak kebon. Kumaha carana pi bebersih? Oh, mana yang bersih man? Kumaha pi? Teu kudu glowing dah aing mah yang penting bersih weh. Kadieu man, mana yang bersih man beungeut? Tuh pi. Asli. Asli. Tah sia goblok giring we beungeut sia na mesin cuci nggak bersih. Mungsan, Euy, naon pi? Kamari urang ngimpi. Ngimpi naon pi? Ngimpi modal. Hah? Ngimpi modal? Hah, sia pi kudu ngagoret tanah sia. Ah, nah Mangsan kudu ngagurat tanah. Emang naon artina? Ye, pi cenah mah nya abang ngimpi modal teh bakal menang kemusibahan, benang non kecelakaan gitu cenah pi. Ah, piraku Mangsan. Ah, Asli na pi. Tapi kieu Mangsan. Kumaha? Peuting teh da urang teh ngimpi modal teh teu jadi, da bolna kaburu diempotkeun. Hei, Woi, ka mana mana? Ieu urang meuli lauk man, jang ke buka puasa. Oh, juga tuh. Eta mana mau naon? Ya, Oh, jeroan. Meuli di mana eta man? Jauh di ditu, kudu naik motor yang kudu pakai helm sama meuli nage. Menta tuh man, saeutik weh. Beli we ya. Sabaraha man? Wah mahal-mahal aing mah 100.000 we lah. Ini mahal goblok. Rek moal, ngeunah soalnya spesial ti Arab. Ceu sambal lembar aja meuli lauk. Nah ya. Nuhun ya. Hak kata pusnya jeroan. Goblok, gimana nih mah cangcut nih? Anjing bau nih. Anjir kararasa kieu ningalina ge euy mun eueuh hukum ku aing podaran da ieu jelema. Oh, kieu begeledagan kieu netizen sigana teh nyarak pola ieu mah. Euy ah. Nyarak pola sigana netizen. Heh, Opi, ari maneh kunaon ngacapak sorangan? Heuh, mangsan ieu urang teh kesel euy ka netizen. Kot kabebeledagan kieu siga nu teu nyarak pola euy mangsan. Piraku geura naranyakeun urang hargana sabaraha. Emang maneh nyieun konten naon kitu Pi? Teu nyieun konten naon mangsan. Terus? Ngan saukur nyieun konten bokep. Eh, Nopi. Tadi saya kedeng, tadi tadi. Naonan? Ya, mana itu tos ngahujat batur. Ieu teh bulan puasa nya ho. Ya kesel atuh man urang teh ka netizen. Ditiung salah, geranya di komentar. Make celana pendek di komentar, segala di komentar, serba salah teh ya geuningan man kudu kumaha coba. Heueuh atuh jelema teh nanaonan cobanya make celana pendek, susu tepok-tepokeun. Ya singket dosa teh Nopi. Goblok sia saruana. Mangsan, Mangsan, Euy, kunaon? Urang bingung euy. Bingung kunaon sia Pi? Iya, Mangsan, empi teh boga kabogoh ngajakan empi kawin, tapi ku si mama teh direstuan, matak bingung. Oh kitu Pi, yang geus we mending kawin lari Pi. Nu kumaha Mangsan kawin lari teh? Yo, Pi kawin lari teh kos kieu. Opi sasalaman jeung palebena, saya terima nikah dan kawinnya, bari Opi lulumpatan tah. Goblok atuh capek di rapalan bari lulumpatan mah, goblok. Eh, Pi, Pi. Pi, Oi, boga duit tiis tak? Atuh duit tiis mah kudu diasupkeun heula kana kulkas man. Eh, goblok, lain kitu maksud aing teh. Terus kumaha? Ya, duit tiis teh duit moal dipake balanja ku Opi. Mun boga minjem atuh lah. Yang meuli daging buka puasa. Oh, kitu man, ai duit panas nu kumaha? Mana mah duit? Awa. Sok kawarkeun. Ye. Ya, Terus? Duruk ku sia duitna terus cekal. Eh sia goblok atuh nya leungeun aing panas di didurukna. Hampura Mang Suan eta pangangkatkeun HP. Oh, Pi, siap. Geus, Pi. Naon cenah? Naon-naon dari Opi. Heuh, eta ngomong naon? Stres jelema teh ngomong naon-naon atuh ari Opi. Ih, sia maksud aing teh angkat telepon lain HP nu diangkat. Pi pan sia nitana ngangkat HP lain ngangkat telepon. Ah, diekeun ah, kumaha sia we tah ngomong jeung bawa aing. Oh. Kunaon maneh man? Ieu Pi euy, Iman teh nyeri beuteung. Rek nginum obat sieun batal puasana. Ayo Opi teu puasa Pi. Henteu man euy, urang keur mencret. Oh, kitu berarti mun keur mencret eta bae teu puasa. Nya bae atuh asal keur main. Oh, oke oke atuh nya. Aduh. Gabut jelema teh, jual mangka tuh. Ai sia Iman teu puasa. Cenah cek Opi lamun jelema keur mencret eta bae teu puasa. Maksud aing teh lain kitu ai sia main keluar getih ti dieu lain mencret ti bool. Coba mana poe? Eh ai sia. Bakal nyesel tah sia goblok ah. Kunaon ari sia Pi data-data wae. Ieu san kabogo urang tiba-tiba mutuskeun geura padahal urang teh leuwih geulis si salingkuhana. Mana nempo batona? Ieu tah. Wajing badak. Goblok sia mah kana kasaruana naleukeun ngana susu. Lain kitu Pi, soalnya ye lalaki eta mah lain mandang banget tapi mandang fisik. Oh gitu Mang San. Terus urang atuh kurang naon? Beungeut da geulis. Susu sakieu mah urang ayaan atuh. Aduh leutik atuh Pi, sakitu mah Pi. Terus kumaha atuh cara ngagedeanna? Arek di bore up. Kumaha di bore up teh? Ieu kurang urang pangbore upkeun Pi. Ih goblok. Wah, bedong, leutik deui eleh. Ah, balik ke. Woi, Man. Kunaon mana eta didodorong motor? Beak bensin aing Mang San. Lah eta sia mah morolang layangan kanu motor. Isian atuh era. Ah, teu hayang aing mah nya ye daripada ngisi bensin mahal-mahal pukul beli udud ku aing mah duitna. Kumaha sia we lah nu tampan. Pusing aing teh da euy, geus mah harga minyak mahal, ayeuna der ditaekkeun harga bensin, mangkin we meledak ieu ubun-ubun aing. Keun bae we atuh man, harga minyak jeung BBM naik mah. Nu penting harga open BO tetap stabil, ame eta si otong teu ripuh. Goblok sama. Layangan eleh. Oh. Eh, Pi, gimana maneh? Iya teh warung Mang San rek meuli minyak tapi euweuh jadi we meuli Royco. Ye, stres ya mah. Rek meuli minyak, euweuh meuli Royco. Bae atuh. Pi, urang arek ieu Pi, ari nyedot rasana naon sih Pi, penasaran dah urang mah. Kela nyedot naon ieu teh Mang San? Iya ya Pi nyedot. Oh, euweuh rasaan teu ngeunah eta mah. Eh nyombung, meh ngenyotna aya rasaan. Dikumahakeun? Ye, ku sia nu kieuna roykoan gitu set. Pasti gue aya rasaan, mantap Pi, ngeunah pono. Goblok, ah sakalian we minyakan goreng ku sia goblok. San, euy, urang rek nembak awewe heuh. Kumaha carana? Gampang sia teh nembak awewe mah, sia kan boga bedil angin, nu bapak sia euy. Paragi manuk kan? Heeh. Tah, tembakeun ku sia ka awewe eta. Simpel kan nembak awewe mah. Ah, goblok sama heureuy wae. Serius atuh. Nyaho atuh ari sia, sia mah nanyakeun ka aing. Pan aing teh jomblo. Ah, lebay we pokona mah ieu awewe mah dikeulis seksi bohay bahenol aing mah 7 poe 7 peuting ge daek ngalayanana. Tuh sia mah malah ngeledek aing. Lain ngaledek ari sia. Terus naon? Eta teh sungut sia bau. Ah, goblok.